Jauh-jauh ti Cimayang ka imah teteh ngan sahukur hayang emam sangweliwet. Nah jadi caritana mengpengpak suami libur dagang jadi ilaju bae diajak ka imah teteh hayang dahar sangweliwet teh mirasa jeung teteh sabari melepas rindu teh nya ai kangen ka emak sok paling ge kebalikna ka imah teteh atuh heuh kumaha horeng pan aya nu mirip jeung emak doang teteh doang tina akhlak tina sikap tina bageurna tina rupana ngan teteh doang emang nu mirip jeung emak. Emang karena nu lain mah lalaki. Tah singkat cerita di dia geus datang tah ngubah beas atuh heueuh japanek ngaliwet ieu tapi ieu ngaliwetna kana kompor walaupun wadahna wadah kosmos. Teu poho liliwetan mah henteu lengkap lamun henteu make sambel makana di dia ge aing mawa sambel mawa asin asinna asin peda. Ya walaupun sok loba netizen nya ka aing cenah heuh kadaharanna asin atuh daria mah henteu ngarti nya teu nyaho nikmatna asin jeung sangweliwet teh pokona mah cocok atuh heuh ulah dipandang rendah walaupun lauk asin tapi mahalan keneh lauk asin di tempat aing mah daripada lauk. Tah walaupun ngeun sahukur kieu-kieu doang ge nya ieu sambel doang nageh teu ngeunah tapi cik aing mah ku nikmat atuh heuh ngamparna ngampar daun ulah poho dak sangweliwet mah kana daun pokona mah rasana ge ku ngeunah teh teu nyaho ieu ku babarengan meureun nya ngeunah bae ngeunah nu aya karasana. Hirup mah teu perlu mewah-mewah sederhana ge atuh ngeunah bae cek aing mah mewah heuh teu mampu aing mah